Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu tarate hate malati ati. Diwuguhku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angen nyapukeun riya jeung sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiri kudua kalima syahadat lir janji sumpah hamulan calinci luncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subayah morek ngijing sila bengkok sinembah. Sejahusu nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah Subhanahu wa taala. Puji kagungan Gusti anu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan anu Maha Kawasa anu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur palipurna nyatana al-Islam nu ku urang dipikacinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu Maha Ngatur dihanap miwah diluhur mikanyaah ka jalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Shalawat kali salamna Allah mugia ngocor-ngocor malah ngecer kajungjunan urang sadaya contohan urang sadaya kiblat hirup urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat. Ka para tabi'in tabi'ah nu geukeuh pageuh nyekel sunah ka para kulawargana nu anceng panceg istiqomah imana. Teu unggut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Para asatid asatidah, qori-qoriah, mubalig-mubaligoh, hormatin simkuring, guruanen pikeun simkuring. Utami pun bapak salaku ketua MUI di desa ieu anu sami kusim kuring dipihormat. Ais pangampih pupuhu lemur tikawit bapak kades, kadus, RW, RT, BPD, LB, atur LPMD. Ibu miwah bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak berbayaksa rekep dengdeng papak sarua. Moal deuk ngabeda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wanci nu kiwari ngariung mungpulung urang di ieu tempat gaduh maksud nu dituju boga maksad nu diseja nyatana rek pangaosan. Ngaran-ngaran pangaosan kudu hade pangaosna, ngaran-ngaran pangajian kudu alus pangajena. Nu ngaran hirup tong ngarap-ngarap urang diajen batur lamun urang teu bisa ngajenan batur. Tong ngarap-ngarap urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarap-ngarap urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Matak jalma nu alus nyatana jelema nu bisa silih ajenan eujeung batur. Well. Naha nana gerhana nyarita kitu sabab kuring sadar yen kuring beda jeung batur. Di mana ya Ustad merek kieu? Di mana-mana ge ajengan mah udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek lamun kurunyung Ustad seperti kitu langsung mustaminangtung wilujeng sumping almukarom. Coba ka urang karek kenolo tina mobil juga langsung we well. Tapi keun bae da eta mah cangkangna. Tiluhur sausap rambut dihanap da hibah dampal ta eta ngaranna kurung. Ceuk kolot baheula lamun wawuh jeung kurung kudu tepung jeung kuring. Matak cek elmu kolot naon nu kuring-kuringan di jero kurung sakapeung mah korong. Bandungan ku ibu korong leutik rujit mincinit nepi ka geuleuheun dangdan satekar kebek mik abdi pake balseon ongkoh nongtot tina irung da tatangga sudi ngadeukeutan. Naha geuleuh. Tahajudna unggal peuting, duhana unggal poe, Quran ampir katalar, hadis ampir ka aji, ka masjid lekat, leungit ilang tanpa karana teu boga pahala naon-naon lamun aya korong dina ibadah naon eta cungik riya. Matak hampura. Lamun deuk tahajud sok nyeun heula status OTW tahajud nanaonan gigituan. Boga kongkorong edeng-edeng ka tatangga ieu teh 40 gram dipamere ti suami ah teu kudu kitu.
Gulang ti dieu nepi ka dieu. Ai heueuh aiteun ngajak pangajian tapi hirup gigi brig wae. Hayu urang naeus. Ieu tak korong dina ibadah. Sedengkeun agama Islam datang kana hate, tong nyaritakeun sawah ka jelema nu teu boga sawah. Tong nyaritakeun imah ka jelema nu teu boga imah. Tong nyaritakeun perhiasan ka jelema nu teu make. Naha Islam datang kudu ngahargaan perasaan batur lain mah panas rasaan batur. Weh. Mata hadirin kaum muslimin, hiji nu kuring-kuringan di jero kurung teh sakapeung mah korong. Kadua nu kuring-kuringan di jero kurung sakapeung mah karung. Ai karung mah wadah runtah. Saha eta nu jadi wadah runtah? Tah, ustad, kiai, ajengan, MUI eta teh wadah runtah. Kaasup kades. Nu deog, nu sengkong, nu bodo, nu boloho, anger hirup urang mah kudu ngoncoran batur. Kadar eta batur resep ejeng ngewa mangsa bodo we kumaha tehna. Da di mana jelema aya nu resep tangtu aya nu ngewa. Di mana aya jelema nu ngewa entong keung bakal oba anu resep. Hirup mah tong hayang dipikar resep, tong nolak nalika dipingan ngewa. Merdeka mangga we. Lamun di ieu tempat aya jelema resep ka kuring pek tuluykeun ceramah nepi ka eungeus. Ceuk ibu teh nyata urang rujit ka maneh teh uih jug. Bebas ngaran hirup. Sabab nu ngaran elmu teh boro-boro mah ditampa ku ibu. Ilmu teh ku awak sorangan ge geus ditolak. Bapa jeung ibu baroga ilmu, boro-boro mah dititah ka batur ku awak bapa jeung ibu ge ilmu teh geus ditarola. Mana bukti pan bapa jeung ibu arapal ilmu tahajud geuning unggal peuting hees. Matak ulah wakan nitah tahajud ka batur geuning urang ge karek afal ilmu tahajud geuning mah gawe mah henteu, bener. Kabeh ge arapal ilmu sedekah jeung infak, tapi pan henteu jeung gebrona. Ulah wakanita kabatur kudu infak jeung sedekah lamun diri ngomongkeun sedekah henteu jeung gebrona dan nanaon ge butuh bukti lain janji. Raosnya. Gawena nu hese mah gawena. Matak di mana atuh ilmu? Jalma bakal menang ilmu tinggal nyiapkeun wadah nu alus. Naon wadah nu alus? Hate. Keur mah hirup bodo saban geureuh ka batur maka ilmu moal nyampeurkeun ka jelema nu kotor hate. Naha bodo wae nganyirikeun batur komo pinter moal teu ngaleyak batur. Kunaon urang hirup bersangsara? Tanya we lamun beunghar. Lamun ibu hayang hirup beunghar da babari siapkeun wadahna. Ieu mah atuh keur sangsara katamah wadahna goreng. Batur beunghar disebut nyegi. Batur beunghar majar ke nuyul. Kabeneran jelema beunghar teh boga budak botak anyar ekahan. Nolol tina janela. Tuh cek aing ge tuyulna. Keur mah hirup sangsara tudang tuding ka batur. Maka harta moal nyampeurkeun ka jelema nu goreng hate. Naon sababna keur sangsara wae loba nyeri batur ku bibirna. Komo beunghar moal teu adigung ku hartana. Keheul atuh da. Matak sagala rupa ge kuncina adalah hate. Ibu ibadah ngan saeutik tapi Allah mere pahalana. Kunaon gumantung hate? Ibadah gede tapi hate kotor. Da Allah ge moal narima ibadah anu gede hate kotor. Maca Quran adalah alus, maka bareng jeung hate nu alus, maka bakal katoong akhlak nu alus sabab sumberna adalah alus. Pangaosan alus, hatena alus, maka bubar pengajian bakal robah sikap hirupna. Mun goreng kasalaki bubar ti dieu langsung tangkep aya. Cek salaki teh kunaon maneh balik pengajian jadi lebay. Heh, nirujip. Aya perubahan dina sikap hirup. Nu goreng jeung dulur jadi akur, nu sok pasea jeung tatangga jadi tara. Tah ieu teh ladang ilmu. Maka hakikat nungaran hirup adalah gumantung hate. Matak ibu hayang geulis enteng teuing geulis ngageulisan awak mah babari teuing. Kulit hideung hayang bodas tinggal meuli skin care. Nu harga 2 juta setengah saminggu pan langsung bodas. Ngan engke ge palebah dibuka tieu mah da katempo anger ari punduk merenge. Geblus kana bab rumah tangga skin care ka bedag dengan sangu henteu. Akhirna beungeut bodas ngan awak begu. TBC paeh we ka ituna. Eta melaan geulis nepi ka kasiksa kitu. Halis geus alus krok ganti ku patlot, tah eta teh nyiksa maneh.
balik ke dia ngamuk jeung salaki naha leungit hiji bulu panon dar dipanjangan panganten aya alusna dua poe ari ibu deuk pangajian bari mau motor bulu panon panjangan mah bingung atuh mau teu mau motor teh gebeyar gubrak kana susukan ieu hayang geulis teh tong nyiksa maneh geulisna manusa lain ku wedakna geulisna manusa lain ku lipstikna geulisna manusa ku akhlakna naon hartina rarai make wedak lipstik dibeureuman aiteun haseum pamatu eueuh arti batur moal ngahargaan wedakna batur moal ngahargaan lipstikna tapi batur bakal ngahargaan karena akhlakna maka akhlak sumberna adalah hate anu bersih well maka rumus dina hate adalah ayana ibu tiung saragam baju saragam pertanyaan anak naha saragam jeung hate na tah kitu ngaraku baju saragam tiung saragam percuma baju saragam tiung saragam lamun hate teu saragam matak nu kudu ku urang disaragamkeun lain bajuna lain tiungna tah eusi hate na kunaon ustad jeung ustad pasea Quran nasarua hadis nasarua kiblat nasarua nabi nasarua tapi naha pasea eusi hate nu teu sarua lur ah keuheul atuh da matak sok saruakeun eusi hate Nabi Muhammad teu ngajarkeun pasehana urang bet papaseaan, mun ti ditu takbir ti ditakbir turuy perang, nu korban lain Kristen, nu korban lain Hindu, nu korban lain urang Buddha, nu korban umat Islam eta sorangan, cenah bejana umat Islam teh melaan Islam, tapi naha bet parasea wae mikir lur ah. Genah. Atuh da keuheul. Nya Pak. Tidak itu ajengan, tidak itu ajengan, tidak itu takbir, tidak itu takbir, dreg-dreg perang antara orang jeng orang, nu korban teh Islam eta sorangan. Matak jelema nu alus adalah jelema nu bersih hatena, nu kosong dina hirupna. Kosong melompong dah hirup pegernaun ukur disebut batur. Nana gerhana disebut al-mukarom, teu hararayang teuing. Naha sieun teu bukti ajeng gawena. Al-mukarom nana gerhana juk inget we kana salat subuh kaberangan. Disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan, kuring nolak, mung, naha, sabab kuring teu butuh gelar, butuh nage gawe sanggeus boga gelar. Moal hayang jadi kades, lamun apal kana gawe, naha bet atuh hayang jadi kades, teu nyahueun kana gawe. Bener? Ari pakades ieu apal kana gawe. Matak sok ku ibu disebutkeun pakades, pakades, ah biasa-biasa wae. Iya Umar bin Khattab dibere jabatan nepi ka ceurik 7 poe 7 peuting ceuk Abu Bakar Umar kunaon anjeun beceurik Abu Bakar kaula mung jadi pamimpin rakyat kuring anu lapar kuring nu dorakana miskin anu katempona kuring nu dorakana yatim nu teu sakola kuring nu ditanyana mung jadi pamimpin nepi ka Umar disebut khalifah teu hayangeun naha sabab Umar apal gawe lain apal gelar nah eta kerpokan saurang nana gerhana ge disebut ustad kiai ajengan mung sabab kuring nyaho gawe naon gawe na ustad kiai ajengan warosatul ambia pewaris para nabi nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting duha na unggal poe baru sampean ladang tahajud gerang acung ustad mana nu baru sampean ladang tahajud lamun aya di dieu ustad baru sampean lain tahajud eta mah asam urat Nabi ngawariskeun bageur, ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disayur dibikeun. Ustad mana nu dipenta barangna langsung dibikeun. Tah, nana gerhana boga jam penta ku ibu dibikeun moal. Tah ibu teh suudon. Aye panya urang, hatena teh bareres. Jawab ku ibu. Urang mah lain suudon ka maneh kitu nana. Ngan urang mah apa maneh teh lain nabi, maneh teh lain wali, maneh teh lain ulama, maneh teh lain kiai. Naha atuh mah kejeung kitu bakal sarua jeung ibu, da ibu ge nalika dipenta bihong dibikeun. Berarti ibu jeung kuring adalah manusia biasa, maka wajah lamun kuring calana biasa, baju biasa, ngomong biasa, nana gerhana adalah manusia biasa, lain manusia luar biasa. Matak biasa-biasa tuh kudu riweuh. Yang mau datang orang kepro memang aja pati no. Biasa
Jelema anu biasa sadar karena diri bener salah osok, daya kedul osok, alus goreng ge osok, pan urang mah osok kabehnya. Ibu osok bener, osok salah. Gera eureun nyaritakeun salah batur da ibu ge sok salah juga batur. Bapak osok daya osok kedul. Gera eureun nyaritakeun kedul batur da urang ge osok kedul juga geuning sarua eta. Naon nu ngabedakeun, Pak? Eueuh perbedaan sarua. Mata hirup manusia ulah monis karena kagoreng patutan batur. Da urang ge boga goreng patut jiga batur. Hater. Maka jalma kabagi dua, hatena teh anu bersih jeung nu kotor. Lalajuan ku ibu daun, daun teu bisa munian dunya, tapi lamun daun nakal kana panon ibu, dunya moal katempo. Nalika jelema bersih hate bisa lalajo ka alusan batur, tapi lamun jelema kotor hatena beuki alus batur beuki hayang nyiduhan kana beungeutna. Kunaon aya kakotoran dina hate teu narima batur maju. Sok pasea teh kunaon ku panas ku batur lur ah. Batur nyeun gedong si eta ngabudah. Batur meuli mobil si eta sakalor. Batur meuli motor si eta setengah paeh. Batur meuli tanah da langsung modar tuh. Allah mah teu nyiksa, nu nyiksa tah kaayaan hate sorangan. Ratu moal ngahukum, raja moal dikiksa, nu ngahukum lintang ti perbuatan dirina sewang-sewangan. Well. Keuheul atuh da. Hate. Maka lamun jelema ka hatena geus bersih, maka omonganana bakal alus, sikapna bakal tawado. Cicing, bisi bapak yang ngukur hate bapak jeung hate ibu. Lamun hate jelema geus bersih, ngomongna bakal alus, sikapna bakal tawado. Ai tawado teh batur leuwih alus batan urang, batur leuwih hebat batan urang, batur leuwih berilmu batan urang, batur leuwih keren batan urang, sehingga diri bakal mampu ngahargaan batur lain dirina musafir hayang dihargaan batur. Ah, lain wel-wel hese. Bener. Hirup ukur disebut, Pak. Matak entong sombong ku disebut. Nana gerhana cek batur ustad kiai ajengan, kuring teu narima disebut ustad. Naha can jelas makomna, can bener kalakuanana, can cicing dina kedudukan ibadahna. Matak kuring mah ah, manusia biasa. Nu sarupa wae ajeng bapa. Kita salat subuh hayang tereh tak eta we abdi. Anu taraweh jam 8 angeus eta we embung nepi ka jam 3 subuh. Eta ge mecahkan babarengan jeung jam 3 subuh. Beletuk ke imam hafid Quran katalar 30 juz mecahkan jeung ah taraweh nepi 3 da kuat asia potong cangkeng atuh Pak. Malahan mah rerencangan mun digigireun palebah itu iya kana budu wa iya kana stain juga amin. Disungkun. Naha can sanggup hirup ukur disebut. Disebut pinter kuno bodoh, disebut benghar kuno miskin, disebut pejabat ge ku rakyat. Disebut pinter kuno bodoh, maka jelema pinter kudu ngoncoran jelema bodoh. Naha kanyataan jelema pinter ngadon ngabobodo nu bodoh. Keur mabodo katamah di bobodo, kusaha di bobodo na kuno pinter berarti itu jelema pinter ngan teu ngarti. Disebut benghar kuno miskin, maka jelema beunghar kuduna menulung nu butuh nalang nu susah, jahit anu teteleum bere oncor anu poek kudangkeun jelema labuh. Tuh toong si yatim teu kasakolakeun pang nyakolakeun, tuh toong si miskin teu dahar pang merekeun, tuh toong si miskin teu boga imah pang nyieunkeun. Ta eta tugas jelema beunghar teh lain adigung teuing. Bari nu miskin mah jasana gede, aya nu maot pangheulana nyokot pacul nyieun kuburan. Ayo nu mau tahlil 100 poe si miskin pangheulana. Matak lamun di dia jelema beunghar adigung, mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik. Maot si eta bikeun paculna bari harewosan kana babatokna, wayahna nyieun kuburan sorangan. Manusa ulah coba-coba goreng jeung batur, sabab urang bakal butuh ku batur. Hirup geus bersih hatena, hampura bakal seperti nyiruan. Lamun hirup kotor hatena bakal persis seperti laleur. Laleur eunteup dinu kotor, ngangseuna anu bau, maka napelkeun ge kokotor, ta eta laleur. Nempo kagorengan batur, hayang ngomong-ngomong kagoreng patutan batur, ngarah batur agarak darajat hareupeun batur, nu kitu laleur.
tapi hirup jadi madu, Pak. Cicing dina kembang anu alus, ngisep saripati kembang nu hade, maka kaluarna ge adalah madu. Ai madu sifatna amis, amis omonganana, amis budina, amis tingkah lakuna, boro-boro kolot budak leutik bakal mikaresep lantaran amis caritaanana. Aduh. Balikeun ka awak ibu. Lamun bibir geus jiga patrawalik, pahit. Boro-boro mah kolot budak leutik kabur pangheulana. Saha eta nu pahit? Lamun indung ku ibu di geroan, ma gerak ka bumi abdi nganyang hoream nyai era, tah lamun indung geus ngomongkeun era berarti ibu aya pahit omongan ka indung. Aduh. Jempling dikitu kan rumasa urang. Ya. Mata kuncina adalah hati disebut al-kolbun malikun. Maka pertanyakan ke awak bapak, ke awak kuring. Ayo orang sebenarnya hirup jeng saha, Pak. Pak Kades hirupnya jeng saha, kuring hirup jeng saha, bapak hirup jeng saha, ibu hirup jeng saha. Ayo ibu hirup jeng saha. Jelema nu bakal salamat teh hirupnya iwati jeng Allah. Innallaha ma'ana. Saestuna Allah teh babarengan jeng urang. Kuring hayang nempo. Mana jelema nu bareng jeng Allah teh mana? Nu siksik melik, sulit ati, goreng pucus, belang bayah, tekaupan, cegukan. Nu kitu bareng jeng Allah lain, nu kitu mah jeng nafsuna. Ngaran-ngaran jelema bareng jeng Allah bakal katempo sifatna, bakal katempo hirupna, bakal katempo ucapanana. Mana sabab Allah boga sifat Asmaul Husna 89. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salam, Ya Mumin, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabar, Ya Mutakabir, Ya Kholik, Ya Bari, Ya Musawir, Ya Gopar, Ya Kohar, Ya Wahab, Ya Rojak, Ya Patah, Ya Alim, Ya Qobid, Ya Basit, Ya Hofid, Ya Ropi, Ya Mu'id, Ya Mudil, Ya Sami, Ya Basir, nepi kaya sobur. Ayat teh hiji masukan ayat dina sifat Bapak daeul. Allah teh Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Welas, Maha Asih, sabejat-bejatna ibu, sagoreng-gorengna kuring. Nana gerhana dihargaan ku batur lantaran Allah nutupan aib kuring. Bapa dihargaan ku batur lantaran Allah nutupan aib bapa. Ibu dihargaan ku batur ge lantaran Allah nutupan aib ibu. Allah nu boga urang nutupan aib, na ari manusa bet ngabongkar aib. Aduh, kumaha leuwih asa kajebrod paduli teuing. Allah anu boga urang, Allah nu nyiptakeun urang nutupan aib, ari manusa bet ngabongkar aib. Ari urang makhluk planet mana nya euy? Bener ya, Pak. Matak ceuk kuring ibadah mah geus tong karena manusa. Tong hayang kapake ku manusa da bakal kecewa. Da aya hareupeun manusa mah rumusna 1000 kaalusan bisa leungit ku hiji kagorengan. Catet ku Bapak. 1000 kaalusan bisa leungit ku hiji kagorengan. Itulah sifat manusia. Saha anu sok mapohokeun kana kaalusan makhlukna? Ieu tah. Ibu-ibu. Rek dibuktikeun. Bapak rumah tangga jeung si ibu usaha ti hotat nu jadi PNS, pegawai negeri, nu jadi polisi, nu jadi kiai, nu jadi tukang tani, nu jadi karyawan, jadi imah pageuh, baju weuteuh, daar seubeuh, kongkorong boga, gelang aya, atau ibu bagja boga salah kikitu. Tuh, bagja cenah, Pak. Sapoe bapak beger kapangi ku pamajikan, aya bagja deui. Ah, ceuk urang oge leungit nu 20 taun teh. Matak bapak kades disebutna maung. Maung hareupeun rakyatna saha nu teu sieun ku pak kades? Oh, rakyat kudu ngagugu yen kuring adalah kades. Maung, Pak. Hampura bapak kades nyieun kasalahan hareupeun pamajikan depan umum mau hareupeun pamajikan mah jadi ucing anu lempes kumisna. Bapak polisi, oh gagah atuh. Nu teu di helm prit ditilang. Singa, Pak. Polisi di luar singa nyieun kasalahan kapangih ku pamajikan eta singa kuat lempes ieu. Nana gerhana sarua hareupeun umum orasi ceramah mau nyieun kasalahan kapangih ku pamajikan capetang teleungit. Paingan atuh paingan, Pak. Makhluk terkuat adalah ibu-ibu. Asli sok, Pak. Makhluk terkuat sok bisi di dia anu make tato jeger, wah harum gampung geta sarupateun 1000 jelema keung manehna eleh ku pamajikan nya.
keur joget dicemel turun. Aduh ampun. Matak ieu tah makhluk terkuat mah. Ngan ibu ge boga negatif sok mepohokeun karena kealusan salaki. Ya bener matak diomongkeun ge. Tapi sabalikna hareupeun Allah, 1000 kagorengan bisa leungit ku hiji kaalusan. Tah hareupeun Allah mah 1000 kagorengan bisa leungit ku hiji kaalusan. Inilah konsep ibadah. Matak sok bapa tuluykeun ibadah, sanajan urang mah jelema buraong, jelema bedegong, jelema loba salahna, ulah pernah eureun ibadah. Naon sababna? Susuganan we ibadah teh anu bisa mupus sagala dosa urang. Tong eureun tina ibadah mah kajeun ceuk batur STMJ salat tuluy maksiat jalan, heueuh keur menyeimbangkeun mah eta we pa. Urang teh aya maksiat tuluy salat henteu mah atuh doraka saumur umurnya. Tong eureun tina perkara eta, keun urusan batur. Konsep hate. Maka kaelmuan jelema teh hampura, hampura ye. Karek samat biwir can katempo dina gawe. Ilmu urang teh pa karek samat biwir can katempo dina gawe. Kumana nagrahana sarua? Kuring lamun ngomong sodako, sodako. Sodako teh mah rezeki nu geus aya, mulem rezeki nu can aya. Tongkeung sangsara lantaran sodako. Aing ngomong ka batur mah atau isuk teh batur teh masjid ka sumbang, yatim ka bere, fakir miskin ka tulungan. Nanagerhana penting ieu nerangkeun sodako. Naha kuring bari sodako henteu nu jelasna sodako mah tuh pakades. Mana bukti engke bere ceramah bakal diudag kita kuring. Punten cenah Pak Ustad. Ieu mah cenah kagegeda geus dipersiapkeun nyaho urang oge. Ieu mah cenah ieu we kagegelan cenah ngedetosan ongkos, heueuh deuk ditampa ku kuring har ari butuh. Atau kumaha dalil innamal shadaqata lil fuqara'i. Wah, kumaha engke lah. Matak urang teh ilmu teh jujur, karek samet bibir can katempo dina gawe. Bener. Rakyat bari saeun ngomongkeun alhamdulillah. Gedong sigrong mobil mewah sawah lega, kumaha cik ibu alhamdulillahnya Pak, urang mah rezeki loba. Da alhamdulillah mah lain eta. Naon atuh alhamdulillah ku harta mah tuh miskin tulungan tah yatim bantuan tah eta kakara alhamdulillah dina bibir katempo dina gawe. Ai karek samat bibir mah alhamdulillah batur ge bisaeun, beo oge bisaeun. Cobaan ibu ngarengin beo hek latih alhamdulillah alhamdulillah beo bisaeun ngomong alhamdulillah. Naon ngabedakeun eueuh gawe atuh kumaha carana alhamdulillah ku harta? Boga harta alhamdulillah wayahna entong make jeung hayang kana BLT. Ieu mah gedong sigrong mobil mewah sawah lega RT mere kanu miskin dicarekan RT gelo RW edan cinta kunaon ari urang kaliwat teu meunang BLT. Yai. Gedongna sigrong mobilna mewah sawahna lega masih ngarep-ngarep hayang BLT mikir atuh. Di mana ta alhamdulillahna? Bener. Da anu boga alhamdulillah mah kieu hampura RT deuk ditolak moal narima BLT mah mapangmikeunkeun ka rakyat leutik pangmikeunkeun ka si miskin peperihan emak barang bere kop atuh ieu mah bikeunan ka rakyat leutik ta eta alhamdulillah gawe teh lur ah. Pak Kades ngebahas ieu kuat kieu lemok lemok lah kaciri urang. Tuh bae cenah ada urang teu kabagean. Ibu teu kabagean. Eta teh burung montok. Aduh. Entong sok ngagantungkeun rezeki teu nu kitu bisi capek hate. Bisa jadi Allah mendek mere milik anu leuwih ti dinya atuh. Tuh loba beas rezeki ibu ge. Gumantung hate geuning hirupna. Ibu osok ngadoa, ya Allah paparin abdi kasayan, osok. Di mana jawab? Di mana gawe nak? Bapak gak usok. Ya Allah, paparin abdi kasayan. Ya Allah mah di akhirat geus nyiptakeun kahadean, eukeur ibu, eukeur bapak, keur saha, keur jelema nu migawe kahadean di dunya. Habeun ngadoa doa. Ya Allah, paparin abdi kasayan, dunya jeung akhirat. Aye nyieun hade henteu. Lamun ibu geus nyaritakeun ya Allah, paparin abdi kahadean, sok gawe atuh. Kurumuy tatangga datang trok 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 kana panto ceuk
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mukena dipake keneh geus diuk dina kursi deuwat subuhan. Ceurik itu Rendra Masbas geuwat tanya ku ibu aya naon beceurik ce. Jebleh pan itu teh teuing-teuingeun nasib teh kieu budak isuk samen can kabeuli sapatu kaos kaki eueuh tuluy saragam geus teu boga susuganan di maneh aya duit luhurna 500 handapna 400 tah geuwat cek ibu inget ya Allah tadi teh abdi teh nyuhunkeun kahadean ieu geuning jawabanana wios atos aya yeuh bawa geuwat budak bawa ka pasar belikeun kana sapatu jawaban tadi subuh teh eta. Hah? Emang tak dibahas ke kunyaho Allah di dia tenuk itu. Ya Allah, papari abdi kasayan, kurunyung jelma miskin. Aya naon ce, budak isuk dek samen, sapatu tersangka beli, saragam acan boga. Nah, da kuat hade atau ngomong na. Matak na, ayo boga duetnya tetenenan. Da urangnya bisa kita ladang nenenuna. Ah, hoream di eclok-eclok sok hese ngahang nagih na. Ayeuna mah kieu we daripada Ustaz Esro kanu hese mah nya aya kene Bang Emok. Kacau. Ari ongko hayang kahadean tapi ku Allah dikirim kahadean nah aku urang bet ditolak. Hampura lamun engke di akhirat teu meunang hade, bongan urang di dunya teu nyieun hade. Well. Bapak ge tuh karek nyebutkeun bener. Bapak ge pan osok ngadoa ya Allah paparin abdi kahadean. Bubar ti masjid ai hayang kahadean. Aya budak tatangga teu jajan, hek tanya ku bapa teh. Jang, ka mana mamah teu aya? Ka mana bapa? Maot jeung saha cicing jeung nini, ti mana jajan saparan-paran? Bapa langsung nyieun kahadean cokot duit, Jang. Lamun hayang jajan unggal poe. Canak diteun Abah dibere sapoe 5.000. Ta eta jawaban tadi salat subuh hayang kahadean ku Allah dikontanan dibere dikirim pikeun nyieun kahadean. Bener. Tayana doa ibu, robana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Heu bener teh. Kala kaseserian. Ya Allah, paparin abdi kasalametan dunya jeung akhirat. Da babari hayang salamet mah enteng demi Allah. Lamun ibu hayang salamet panon tawadokeun bibir tong gogoreng batur ceuli tong resep gosip ngalengkah tong kana salah hate bodaskeun pikiran jernihkeun loba nu mikanya ah ka jelema kitu ieu mah ongkoh hayang salamet bibir ka mana kareup ceuli dungdak deukeut kana gosip panon papelotot salamet boro-boro di akhirat di dunya ge ditonyok batur. Robana atina fid dunya teh jawaban ayeuna keur engke kaharto sih Pak. Robana atina teh jawaban ayeuna keur engke. Ta ibu dina dunia hayang salamet babari. Tong loba teuing ka hayang na dunya. Jalani we nu aya dibere duit ku salaki 50 nuhun aa. Dibere 25 nuhun aa. Teu dibere pisan nuhun aa. Salamet rumah tangga. Ieu mulin ngebanding-banding tukang batur mah geus gedung. Tukang batur mah TV anyar, tukang batur mah kursi geus anyar, tukang batur mah motor geus dua. Nah, ari situ nyandung teu bebeja, tukang batur pamajikan geus dua, nah teu bebeja. Tuh udah sih. Hayang salamet mah tong panasan ku milik batur. Urang panas ku milik batur, si itu moal rungkad ekonomina, justru urang anu bakal capek dina hatena. Matak ngesirup mah bebaskeun hateku ka Islaman, sabab Islam agama salamet, pikeun nyalametkeun jelema nu hayang salamet. Bener ya. Sok jawab atuh. Sabab teu satiap jelema bareng jeung Allah. Lamun ibu bener-bener bareng jeung Allah, Allah boga sifat Rohman, Rohim, Maha Welas, Maha Asih. Lo budak tatangga dagang comro nongtot leho meuli moal. Nah, mah geus moal. Tu juga lo hese teh. Berarti ibu mah lalajo leho lain lalajo comro. Iya, nu didagangkeunna ge comro lain leho. Allah teh boga sifat Rohman jeung Rohim, Maha Welas, Maha Asih. Berarti ibu teh kudu boga sifat nyaahan, asihan, deudeuhan. Lol budak tatangga dagang comro nontot leho meuli moal. Beu ku anger. Da geuleuh
Cek ibu nyebutkan geuleuh, kertas warna bodas aya titik warna hiji, tong sok lalajo titikna aya warna bodas nu lainna. Jelema bener pernah salah, jelema salah ge pernah bener. Sok rasakeun bisi teu percaya. Da bapa ge ayeuna katempo soleh soteh. Pan baheula mah nya anu nagog dina janela imahrana teh saha tah. Ibu ge ayeuna katempo soleh teh. Pan baheula mah datang beger mah yai. Anu pas sarung-sarung jeung lalaki saha teu keur lalajo calung teh. Ayeuna urang katempo soleh soteh. Baheula mah saha awak urang? Bener. Keuh antu abae we. Lamun ibu bener mangbogaan sifat Rohman Rohim, silih pika wala, silih pika asih, silih pika nya, bakal mikir, kumaha lamun dagang comrote anak aing, kumaha lamun dagang comrote tetangga aing, kumaha lamun dagang comrote incu aing, jang ka dieu emak malain hayang comro ngan eta we kabita ku polo. Tah duit 5.000 ngan sing-singkeun eta leho di mana? Di balong emak keur parab jair. Sebreng-sebreng budak nyingsingkeun lehona, payu comrona lantaran leungit lehona. Inilah nilai nyaahan asihan dedehan. Kaharti. Ayeuna Allah mibanda sifat Al-Ghofar. Al-Ghofar teh Maha Pengampun. Sabejat-bejatna ibu, sagoreng-gorengna bapa, satebalik tibalikna kuring, tapi Allah nitipkeun kene umur supaya jelema silih omean kana kagoreng patutan masing-masing. Allah Maha Pengampun awak ibu, Allah Maha Pengampun ka awak kuring, maka urang boga tugas sing asa kampura ka jelema nu ijit, nu rujit, nu cua, nu ngewa ka diri urang. Batur geuleuheun bae, batur ngewaeun mangsa bodo, batur ngaledek teu nanaon, tong sok diladenan. Tuh tempo buah buruk, nu buruk tong dipetik, nu buruk tong diala, nu buruk tong ditaekan, nu buruk mah ragrag. Ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, sing sabar, engke ge eureun. Nyata cenah si itu mah teu eureun ngomongkeun urang teh. Engke ge eureun, di mana geus nyari huntu. Anger cenah si itu mah euy geus nyari huntu cageur deui, geur ngomongkeun dikene urang, engke ge eureun, di mana geus pae. Ngan Allah nolak salatna, nolak zakatna, nolak saumna, sapanjang aya tatangga nyeri hate ku biwirna. Lain wel-wel ingat-ingat karena dosa. Allah nolak sholatna, Allah nolak saumna, Allah nolak zakatna. Sapanjang ayat tatangga atau dulur nyeri hati kusikap jeng perbuatanana. Leres pak. Allah ngolawaka ngahampura dosa jelema, samemeh eta jelema dihampura kupa pada jelema. Bener. Matak dosa nu paling hese mah lain jeng Allah, jeng jelema. Jeung jelema sisik melik atuh. Mata ibu raheut ku peso sajam garing. Raheut jero ka rumah sakit dikaput. Beres saminggu ge jug ateul deui, tapi raheutna hate batur ke bibir urang nepi ka kiamat can tangtu beres. Saseukeut-seukeutna pedang aya nu leuwih seukeut, naon eta bibir ibu. Baheula pasalaki nyebut teu ge, aduh moal aya deui salaki nu pangkasepna iwal aa. Ke rumah tangga, ragrab ke talak, derpas ya, panggih di uleman, edek nyebut pangkasepna, budak digiwing, kadia sajang, tong deket jeng, bagong, ulu. Jelema teu cicing dina hiji darajat anu sarua, bener. Matakna tong ngukur kasalahan batur poe ayeuna, tenang eda, yang poe Salasa atuh. Salasa aya Rebo, Rebo aya Kemis, Kemis aya Jumaah, Jumaah aya Sabtu. Anggur tong hariwang ku jelema salah, nu salah mah tigebrusna kana bener. Deuk hariwang mah ku jelema bener bisi tigebrus kana salah. Hade eta ilmu teh. Tinggal milampah. Ceuk ibu hayang salamet. Maka kolot baheula sok ngayakeun Muharraman hayang salamet teh. Da baheula mah datang bulan Muharram tara aya pangaosan tara. Da kiai nu ge eueuh. Kunaon atuh disumputkeun papatahna dina budaya. Naon ari budaya? Budaya teh budak jeung daya, budak budi daya kuat. Kuatna hiji nagara, kuatna hiji bangsa, gumantung kuatna nyekelan eta budaya sorangan. Ayeuna teh geus ampir leungit budaya urang teh, Pak. Datang Idul Fitri nyieun kantang ditulisan dulurna, Nyai anterkeun ka dulur maneh. Ngarah naon? Ngarah dulur akur jeung dulur. Poe ayeuna leungit budaya eta akhirna karaos. Dulur asa batur, batur asa lamun dulurna beunghar kakada wargi abdi. Nirujit.
Lamun pelebah hajat, ayo dulurna miskin mengadak-ngadak jadi babu dadakan. Tong sok kitu. Dada rahmah moal bisa diganti ku naon-naon, tetep jeung dulur mah dulur. Baheula kades nyarita, jongsi, rakyat seukeut sacongkrangna, saaritna, sabedogna, poe ayeuna hampura. Ceuk kades, jongsi. Kumaha ceuk rakyat? Jauh gue nu meunang BLT wungkul. Leungit budaya gotong royongna. Keheul atuh da. Naon aya budaya? Nada, naon aya nada? Tradisi, naon aya tradisi? Kebiasaan, naon aya kebiasaan? Alam hukum, hukum adat. Otak beheula geuning muharaman tetara pangaosan, cukup we hajat buruan. Di jerona hiji aya sasajen, dua aya duegan, katilu aya kekembangan. Bacaeun teh teh sararea. Naon aya sasajen? Bulan Muharram teh adalah bulanna umat Islam. Sasajen artinya umat Islam kudu geus bisa silih ajenan, sasajen, silih ajen. Gening kembang, kembang teh seungit. Lamun jelema geus bisa silih ajenan, maka bakal seungit awun-awunan. Tuh aya kalapa sopak handap sopak luhur, lamun cau sasikat, lamun pare sageges, lamun kalapa samangar ari hijina. Olohulu. Sahulu. Nah, atuh teu bisa nyebut sirah. Hade bahasana sahulu. Islam merdeka. Indonesia merdeka, Islam maju. Lamun umat Islam jeung umat Islam ngeusah sirah. Artinya sapamikiran. Nyeun masjid sok sapamikiran keur dieusian. Ulah sakadar nyeun masjid wungkul tapi ngeusian emung. Kalapa dicongcotan ku gula beureum, kareueut jeung amis. Islam teh karasa jeung kareueutna, maka disebut teh bulan Muharram. Cenah kareueut ku yatim, cenah kareueut ku miskin, sok ngayakeun san tunan. Aya tuh tadi. Oh, berarti bener. Agus apaleun pakades konsepna geuning. Hade. Padahal mah geus tuku pangaosan atuh Inggrisna. Ceuk ilmu budaya. Ayeuna bawa kana agama, ternyata Nabi Muhammad hijrahna bulan Muharram. Ti Mekah ka Madinah, Mekah penuh dengan kedustaan, Mekah penuh dengan kejahiliahan, maka Nabi hijrah ka Madinah anu penuh dengan kejujuran. Maka hijrahna Nabi itu tepat di bulan Muharram. Maka datangna bulan Muharram, hayu urang hijrah. Tina goreng kana alus, tina salah kana bener, tina kedul jadi daek, tina goreng kana tah ayeuna ieu Muharraman, hayana hijrah sararea. Lamun ayeuna Muharraman isuk masjid anger kosong, keur naon ieu pangaosan? Apan makna daripada Muharram adalah hijrah, maka umat Islam boga bulan, bulanna bulan Hijriah, maka Muharram tepatna bulan pertama. Artina urang kudu hijrah, tina goreng kana alus, tina salah kana bener, tina kedul jadi hiji. Dua, Nabi Ayub alaihissalam udur parna nepi ka 18 taun lilana, maka damang nage bulan Muharram. Optilu Sayyidina Hasan jeung Husain dipenggal mastakana, ditajongan ku kaum bangsa batur, eta oge terjadi di bulan Muharram. Nabi Adam ditarima tobatna, eta ge di bulan. Maka bulan Muharram simpulkan ku bapa, anu udur sing sarehat seperti sehatna Nabi Ayub di bulan Muharram. Anu keruwet hatena, muga-muga sing dipertemukan jeung jongjon hatena seperti jongjona Nabi Adam jeung Siti Hawa. Anu keur goreng patut kalakuan, sing robah kalakuanana, sing balener hirup seperti bulan Hijriah. Sabab Hijriah adalah deuk hijrah, tina goreng kana alus, tina bener, tina salah kana bener, tina kedul jadi. Yuk urang lakukeun, inilah makna Hijriah. Mudah-mudahan pakades sing panjang yuswa. Mudah-mudahan Bapak MUI pun Bapak sing panjang yuswa.
para ustad, para kiai, sing berkah ilmu na, sing parek milik na, sing deket rizkina, sing anggang balayina, jauh cocobina, ibu-ibu gising sami, sing aragung milik na, sing baradag rizkina, sing galade harta banak na, ngan omat ulah galade wadul na. Ibu miwa bapak sadaya, sakitu nuka pihatur, bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana, paralun anu kasuhun meninggalih nu dipamri hampura anu katedak lumur sawur teka ukur sabda nu teka ungang-ungang billahi fisabilil haq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pangaosan anu parantos didugikeun ku moderator Al-Ustadz Nana Gerhana anu Masya Allah isi kandungan kata-kata mutiara anu priyogi ku urang sadayan dilenyepan kalayan mudah-mudahan urang sadayan tiasa ngamalkeunana amin Allah ya Rabbal Alamin. Wirujeng angkat mudah-mudahan